Salajengna qalu geus nyarita itu muslimin, inna sanyanyana urang sadaya eta nati ngalekuy urang sadayana annisaa ka pirang-pirang awewe barikatin halna bari sindeku wa qaimatin jeung bari nangtung wa mustalqiyatin jeung nangkarak wa mim baini aidihinna jeung ti antara hareupeunana itu nisa wa min khalfihinna jeung tukangeun itu nisa ba'da ayyakuna sabada yen bukti saha al-mu'ti anu ngalekuy eta wahidan anu sahiji. Tah salajengna tinu anu kamari sabab turunna ayat nisaukum harsul lakum. Tah jalma-jalma muslim teh nyararita kumaha tah urang sadayana teh ngalekuy ka pamajikan urang sadayana teh nyaeta bari sindeku. Kumaha bari sindeku teh nya meureunan ari nu geus kawin mah apal meureun nya sindeku kumaha. Ieu mah gambaran kanu keur can kawin. Gambaran ieu awewena misalkeun ieu lalakina nya bari sindeku meureunan bari sindeku mah kieu meureunan tah tut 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 kok kuk kok kuk kok kuk kok gitu meureun nya. Wa qaimatin jeung bari nangtung, bari nangtung meureun kieu bari narangtung nya kukok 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 kuk kukok kuk. Wa mustalqiyatin bari nangkarak, nangkarak mah naha awewena kieu kok kukok kuk kukok kuk kukok kuk kitu tah. Atawa lalakina awena kieu kukok kuk kukok kuk eta gaya nangkarak nya. Tuluy hareupeunana pahareup-hareup nya atawa tukangeunana tukang ieu awena di nukang nya di bari nangkuban meureunnan kitu tah. Lalaki kukok kukok kuk kuk kitu lah gambaranna mah. Tah jadi rek gaya naon wae oge bebas kumaha urang kitu. Aya gaya ditulis gaya santok bogo. Kumaha gaya santok bogo, gaya ajul gedang, gaya entep sendok, bebas kumaha urang lah eta mah. Jadi kudu variatif gitu. Ulah ulah ngan sagaya gitu, beda-beda gaya ngarah ngarah variatif gitu, aya variasina. Pakolat seterasna mangka nyarita saha al yahudu urang kaum Yahudi. Si kunyuk Yahudi tah ngomong cenah nyarita, ma antum naha henteu ari anjeun sadayana eta illa amsalul bahaimi anging saperti pirang-pirang sato. Lakinna tatapina urang sadayana eta natihina ngalekuy urang sadaya ka itu nisa ala hayatin netepan hiji tingkah wahidatin anu sahiji. Tah tuluy kumaha ceuk si kunyuk Yahudi. Yahudi mah ngadenge naon muslimin karitu teh jalma muslim nyararita ngalekuy teh gayana loba gitu bebas. Tah kumaha jawabanana si kunyuk Yahudi? Naha cenah henteu anjeun teh siga pirang-pirang sato cenah. Ngalekuy da urang mah Urang mah Yahudi nya, ngalekuy teh ngan netepan hiji tingkah. Jadi sagaya, teu variatif si kunyuk Yahudi mah. Tah, tuluy wa inna sing sanyana urang sadaya eta lanajidu bener-bener manggih fi Taurati dina kitab Taurat an kulla ityanin kana yen saban-saban ngalekuy tuta anu dilekuy saha annisa'u pirang-pirang awewe goirol istilqai henteu bari nangkarak eta danasun kokotor indallahi mungguh Allah Ta'ala. Tuluy cek si kunyuk Yahudi, urang mah manggih cenah, yakin manggih dina kitab Taurat sanyanya. Jadi ka yen saban-saban ngalekuy teh, ngalekuy ka awewe atau ka pamajikan, lamun henteu bari nangkarak eta kokotor gitu. Jadi manehna mah si kunyuk Yahudi mah netepan hiji tingkah teh, hiji gaya, nyaeta bari nangkarak. Lamun salian ti nangkarak mah eta teh kokotornya, ararijid cenah mungguh Allah. Tah, tos heula sakitu ke di payuna Pak Gabu Allahu Ta'ala. Wallahu alam.